Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha kabarna, daramang? Ya, alhamdulillah, patepang deui sareng ustazah dina palajaran basa Sunda. Dinten ayeuna urang diajar ngeunaan hurup kapital. Dina palajaran bahasa biasana sok aya hurup kapital. Janten yuk regepkeun. Nah, hurup kapital diangge atau atanapi dipake dina hiji kecap awal kalimah, nu kadua ngaran jalma atau nama orang, nu katilu ngaran tempat atau nama tempat, nu kaopat judul, jeung nu kalima ngaran poe jeung bulan atau nama hari dan bulan. Jadi jika dalam bacaan atau kalimah ada kelima ini, kalian gunakan huruf awal menggunakan huruf kapital atau huruf besar. Anu kumaha huruf kapital? Masih emut? Ya, yang seperti apa huruf kapital? Masih pada ingat? Nah, inilah huruf kapital ya. Nah, sekarang bagaimana contoh dina kalimah atau contoh dalam kalimat? Ya, Ani nuju diajar. Nah, kalimat ini belum benar ya. Jadi Ani, A-nya menggunakan huruf besar ya. Ani nuju diajar. A-nya menggunakan huruf besar ya, atau huruf kapital. Dan juga jangan lupa gunakan tanda titik di akhir kalimat. Ya, selanjutnya Rama sareng Riza main bola. Nah, kalimat yang benar yaitu Rama, R-nya besar, sareng Riza, R-nya juga besar, main bola, titik. Ya, Rama adalah nama orang dan Riza juga ya. Selanjutnya, dinten Senen upacara bendera. Nah, kalimat nu leresna atau kalimat yang betul yaitu dinten Senena besar, S-nya besar. Dinten itu kan D-nya besar karena awal kalimat. Lalu Senen itu nama hari, jadi S-nya besar. Dan upacara bendera titik ya. Jadi kesimpulannya nyaeta di awal kalimat atau di awal kalimat menggunakan huruf kapital, lalu nama tempat, judul, hari, bulan juga menggunakan huruf kapital ya. Tugas kanggo dinten ayeuna atau tugas hari ini yaitu buka buku paket halaman 56 dan 57. Lalu di bawah ada bagian B, nyalin kalimah. Nah, tugasnya salin kalimatnya di buku tulis. Lalu perhatikan huruf kapitalnya ya, diperbaiki, itu yang di dalam kotak diganti menjadi huruf kapital ya. Sakieu wae kanggo dinten ayeuna. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.